Hati senang walaupun tak punya uang. Lain Mang, bejana cenah kamari piknik. Nya. Ka mana? Jerman. Loba gaya pisan piknik ka Jerman jeung loba we duit. Lain Aisyah ti mana ngaledek teh? Saya mau piknik lagi ke Bali. Kasih mau duit. Tingali ya kebon sampe nu saha cik? Nu saha? Batur. Walaupun tak punya uang, euy. Lu? Hati. Oh, iya, siap, siap, siap. Iya, iya, siap. Iya, bentar lagi pulang ya. Atuh nyoker ngumpul. Iya, iya, sekedap dulu. Cenahkeun talapung majikan kitu mah. Iya, sosis pisan. Ah. Iya, siap. Hewa aing mah keur ngeunah-ngeunah ngariung kieu teh. Anjing. Apa sih ya ieu mah? Iya, HP aing mah. Ih. Alah. Aduh. Oh. Nya, nya. Serahkeun pamajikan kitu mah talapung. Nya, mun, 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 mun mah. Uy, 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 ayeuna, uy, uy, uy. Pamajikan kitu mah ganggu pisan anjing. Ampun, ampun, ampun. Uy, uy. Aing si goblok mah nya ai ka aing ngaledek pek teh pamajikan anak geura anjing. Mah susis meureun nya. Dasar ah. Ampun euy. Loh, euy. Tah, tah geuningan datang deui tah. Punten, punten. Meni gurung pisan ieu kumaha cenah ye. Carekan sia ku sal ku pamajikan. Tuh, ieu carekan teh tah dipangmeulikeun ieu urang mah. Oh. Sepatu. Anjir hade kieu euy sepatuna ge. Atuh. Geo Valley. Amun urang hayang kumaha carana ieu? Kumaha barudak? Kiri bawah. Oh.